Bos, Oi, di mana ya warung yang minum, oi? Warung ka ditu jauh. Cobaan ka ditu tuh warung itu ge aya tuh. Ayo tuh. Nam abah ti heula nah. Yuk. Tuh aya warung. Oh, buruan bah. Oh, aya lah eta kadinya. Oh, sok ku abah. Pesan acan. Acan. Iya. Aya bos muda tuh kan. Jeho, kebeneran aya bos muda euy. Traktir urang. Traktir lah, tenang lah aya bos muda mah. Deh, geuning aya abah jeung empus euy. Sok ngopi ngopi celana ah ngopi. Jeho, kebeneran aya mangso tak keur haus urang teh ieu teh. Can mesen, bah pesenkeun atuh ka ditu. Pesen lah, capek abah mah euy. Cing atuh bah kurang cong pesenkeun ka ditu sabaraha hiji pesenna? Tilu. Tilu. Oh, siap atuh. Tah, bah, iya bah. Atuh lah bah. Tah. Kemana wae ayeuna tera manggil. Aduh. Usaha wae orang mah di kota bah. Jadi jarang-jarang aya di lembur bah, di kota wae orang bah. Ya, milu atuh urang mah usaha euy ke kota. Ya, oke gampang kok dibejaan lah. Aya usaha mah nya. Ya bisa usaha bareng jeung urang lah. Tuh bah. Lah abah mah da geus kolot mah payu usahana ge hayang ngilu teh. Oh tenang bah, ada abah mah kolot oge kolot kalapa lah. Dijamin pasti kuat. Tukang sasapu bah, di imah urang di itu hayu ah. Bang usaha jeung urang bareng lah si empus. Yuh, bah bener bareng jeung urang ka ditu usahana meh aya batur urang. Ah, teu keyong abah mah euy. Iya tuh, teu keyong abah mah atuh era deui. Kolot era. Iya justru geus kolot geura. Tiba nu ngora ka ditu mah mumpung lelengohan keneh. Ngaganca ka ditu mah kota. Heuh, atuh bah ari kitu mah lah. Pan ngomong-ngomong ieu geura bayar bah euy. Di pangmayatan abah teu boga duit. Eh, urang teu boga duit ieu teh. Abah mah bos mudanya. Heuh, nam atuh. Ya perlu duit. Kesugan bos muda eta tah. Je, bos eta geura bayar ieu tuh. Si abang teu boga duit urang sarua euy. Oh, tenang lah masalah nu kieu mah ku urang dibayar masalah nu kieu mah lah. Cing urang bayar heula nya. Eun, sabaraha teh? Naon bae anakna? Sabaraha teh? Nyanak naon we? Itu teh mah piton tilu, teras suuk tilu. Dan meureun 5.000 sareng 6.000 11.000. Bare ditambihan ku rokok anu mirah teh, Dek. Ah, moal ah, bios ah, atos ieu wae. Kamu bakal Atos bios ah. Sareng naon deui? Atos ah, atos. Muhun, muhun. 8.000. Oh, muhun, muhun. Muhun pisan ada nya. sisana mah mending kana pecinkeun we atuh. Nya, nya, mangga, mangga. Sekian dan terima kasih bersama saya Bahan Debleng. Dan saya Cep Ubrus. Dan saya Jang Bontot. Dan saya Ampus. Dan saya Apih Junen. Dan saya Mang Sota. Semoga kalian terhibur.